Ucup ngomong we can wareg gehet. Naon sia Isal? Di beja anjing adi aing kunyuk sami siga nu gulungan sangka aing. Masa? Lah, sabodo teuing Isal atur ku sia goblok. Aing mah puasa ngerakeun teu puasa ke. Yo ding tah. Geus nuhun nya ding. Ding, aing asa curiga euy ka si Ucup. Tapi heueuh Sal, aing ge sarua aya curiga saeutik. Heeh, ding puguh. Pira aku meuli baso eta. Kuat katilu kali kitu coba diladaan coba murah wae alasanna teh. Aing asa bingung euy. Heueuh Sal, ajaran geura ku maneh toong saeutik ka tukang. Heeh ding lah, aing penasaran rek diintipnya. Heueuh. Ah, mana anak kieu euy. Ambil anak kieu nya euy. Marurag coba sok. Marurag meureun nya jig tilu balikan. Nu hiji murag, nu hiji ku hayam. Oh, Sal. Beungeut sia tak ku hayam. Pan lapar Sal.